Sampurasun pamirsa tepang deui dina konten ngagoda, ngawangkong, ngopi jeung dalang. Dina leresan ieu, dina danget ayeuna simkuring geusan medar ngabahas nyaeta ngeunaan banyol atau napi heureuy dina wayang. Tah, pemberangkatan hiji dalang atau napi nurek ngawayang, nurek diajar ngawayang, diajar ngadalang, bisa keberangkatanana salah siji nu banyol. Jadi aya anu keberangkatan teh ngawitanana teh resep ngibing-ngibingkeun wayang, wah ya bakat jadi dalang ieu, bisa wayangna jiga. Tah eta anu diheulakeun ka nu sajana, unsur-unsur sajana nuturkeun. Aya oge nu hahaleuangan, sapertos dalang-dalang ti Karawang, seueurna keberangkatan teh di nu hahaleuangan. Resep pahaleuangan, resep carita, mainna boga ilmu retorika secara henteu langsung ka Pibanda. Wah, geus serang tuluykeun kana ngawayang. Malah aya wartawan nu hayang jadi dalang. Mun resep carita, da wartawan teh capetang. Wah, urang gunakeun ilmu capetang ieu kana ngawayang da nyambung keneh. Margi wayang mah multidisiplin ilmuna teh loba pisan hal-hal anu ngadukung pailmuan dina bidang wayang. Tah, sarua dina banyol oge, aya anu resep heureuyna teh nyari. Nyobaan make wayang nyari keneh wae tah urang tuluykeun keberangkatanana mainan anu diheulakeun teh heureuyna. Malah aya sabagian dalang anu heureuyna teh 70% gitu. Lalakona mah kamana karep gitu nya. Tapi nu lalaju aya keneh nu nebak, aya keneh nu nanggap gitu. Da mainan butuh heureuy. Jeung memang deui lamun wangsul deui kana tugas pokok dalang anu disebat Trikara Dharma Padalangan pan aya 3. Hiji dalang sebagai pendidik, 2 dalang sebagai juru penerang, juru informasi, nu katilu juru penghibur. Baheula mah ayeuna mah lain tibalik, juru penghibur heula. Aya kakarak mendidik, kakarak informasi. Gitu. Jadi ku juru penghibur teh malah ayeuna mah di tiap babak teh kudu aya nilai hiburanana. Soalna lamun aya nilai hiburanana kitunya si dalang teh boga jiwa entertainment, dia sebagai jiwa penghibur. Bisa dinu babak mana wae oge aya seger-segerna teh kitu keur heureuy. Eta teh justru kalah teh jenuh di lajoanana. Talung keneh anu serius teuing kana lalakon sajabana kadang-kadang lalaju jenuh keur mah secara ilmu retorika teh ka Pibanda ieu serius teuing gitu. Eta teh henteu kalah jadi jenuh, monoton ka anu lalajonna. Tah ku banyol bisa seger sapertos abdi bareng kopi ayeuna. Tah, jadi banyol teh hiji aspek nu penting. Sabab lamun urangna serius dinu hiji babak, kadang-kadang jenuh, bosan, tunduh gitu. Jadi teknik banyol anu bisa dipintonkeun dina wayang henteu wungkul ngagunakeun verbal. Oral henteu. Wayang ge bisa. Sapertos misalkeun pangalaman simkuring nalika manggung atau napi kalalesan ka papancen ka luar negeri. Kulantaran kawatesanan ku bahasa anu beda, sapertos misalkeun di Prancis, di Cina kitunya, berusaha ngagunakeun bahasa verbal sabab eta sifatna universal. Anu non verbal gitu nyata gerak teh pan bahasa non verbal, nyarita eta bahasa verbal. Jadi bahasa tubuh eta sifatnya universal, gagaro, ngarenghap, noel, nyema eta ngartieun ulah. Nah, mun di luar negeri kadang-kadang 60% ngagunakeun bahasa non verbal, nyata gerakna bahasa tubuhna anu leuwih ditonyolkeun yang tibatan bahasa verbalna gitu. Bahasa-bahasa anu memang kurang teh istilah bahasa dalang mah selahna gitu. Selah-selahna teh rada dikurangan di luar negeri mah gitu. Beda di urang. Sabenerna aya pergeseran keur era ayeuna teh, pergeseran teh kieu. Mun tak kunaon stand up comedy ayeuna digemari. Di gandrung di kalangan segmented anak budak ngora sabab verbal itu lebih penting karena menggeus jarangnya calung oge anu silih degungkul, silih burah, silih tengkas gitu. Justru geus ngageser da ayeuna kecenderungan tiap jalma teh kritis ieu cara berpikirna.
Jadi mana kritis karena suatu hal termasuk aya peningkatan apresiasi. Jadi daya apresiasi masyarakat geus meningkat gitu. Makanya perbal eta bahasa perbal digunakan kasup banyol. Jadi banyol teh ukur ge pasepsunana pan cepot hiji teh bisa sajam jelema bisa gara-garan. Pan mun istilah euna mah teh manehna keur monolog mah teh. Anjeunna teh nuju secara langsung eta teh stand up gitu. Tak stand up komedi pan sorangan malah teu make alat bantu jelema bisa gergeran. Imajinasi jelema bisa ka nulalaju bisa kabangun, bisa kabawa. Makanya setiap dalang beki pengalaman beki ningkat gitunya. Ketenangannya saja jam terbang beki hebat, tingkat perbana beki mantap. Pasepsunanar almarhum nalika tos ngagayuh ka sepuhnakeun pan tanaga teh ngurangan secara alami gitu. Tanaga ngurangan justru perbal beki seukeut beki jadi gitu perbal teh. Henteu dieksplor di sasar-sasar deui, begitu ngong nyarita, begitu ger dan sebagainya. Kekuatan perbal eta penting pisan. Sanyana dinu banyolan wayang, misalkan terang simkuring dumasarkan pengalaman sareng pailmuan. Prinsipna jeung pelawak-pelawak calung gitu nya. Anu reog sami wae. Anu sok dina TV gitu nya. Sitkom gitu sarua wae. Jadi aya prinsip-prinsip eta. Malah ngan pedah aya model dina stand up komedi mah secara rinci aya kodifikasi gitu. Urang pan ukur ge salah. Tapi dina wayang oge aya nu disebut salah jeung aya nu disebut improv gitu. Aya 3 malihan. Hiji salah, 2 improv, nu kadua heureuy dinu lalakon. Dinu carita. Jadi dinu carita ge geus mawa heureuy gitu. Caritana oge gitu. Misalkan si Cepot nalika dinu lalakon rebutan benteng kikis si tokoh Boma Nalakasura dipaehan ku Gatotkaca dipergasa terus di nembe anu kapotong palawargi yen dinu banyol nyaeta ngeunaan banyol lalakon rebutan benteng kikis kapotong eta. Jadi kan banyol teh aya banyol nu sifatna selah, aya selah teh tos baku, anjeunna siji dalang teh janten ciri khas, nu kaduana improvisasi. Sabolong bentorna dalang, sabenang-benangna dalang dinu obrolan atau napini situasi tertentu. Nu katilu nyaeta banyolan dina lalakon. Ta anu sasah mah banyolan anu tos ngantet sareng lalakon. Eta kacida banggana. Nah, salawsiosna dina lalakon benteng kikis contohna gitu. Eta tos nyantet sareng lalakon gitu. Rebutan benteng kikis naraka tokoh naraka Prabu Narakasura Boma nalika dipergasa ku Gatotkaca. Kulantaran Narakasura Boma mah mun antal kana bumi teh sok jag-jag waringkas deui sok hirup deui tah harita teh pas begitu dipergasa da kulantaran ulah antal kana bumi teh ya disimpen di papanggungan ditungguan ku Cepot contohna cek Gatotkaca tungguan pot bisi hirup deui bejaan kaula Cepot teh nungguan caritana. Nah jadi kaparigelan dalang dinu heureuy si dawala teh nyumput nyalingkar dina handapun reranggonan anu di luhurna aya nya make gugunungan gitu. Terus diendak-endak ku dawala seolah-olah Narakasura Boma teh hirup. Nah, itu teh bisa jadi bahan heureuy nu seger gitu. Tah contohna kitu. Biasana lalakon heureuy kitu teh moal kasampeur deui nu lalakon sanes, lintang ti nu lalakon eta gitu. Tah teras kieu pun eta perkawis dinu unsur banyol dina wayang, dinu ngawayang. Jadi aya 3 teh aya anu sifatna selah ngabaku parantos ciri khas dalang eta nyalira. Nu kadua improv, nu katilu lalakon banyol dinu wangunan lalakon. Salaresna secara prinsip eta teh aya kasamian antara rumus heureuy nya istilahna nya rumus heureuy rumus banyol antara mana anu nyarpen mana nu nosar mana nu nyemes gitu. Jadi nyieun gimik heula nyieun heula naon disebutna teh susunan disusun gitu engke katiluna patah gitu.
mentak dina stand up komedi mengenal naon disebut rule of three. 1, 2, 3, keempat kali patah. Nah, gitu, dipatahkeun gitu. Eta rumus-rumus malahan kan sakaterang simkuring rumus ieu teh aya 2 tambah 2 bisa 4, 2 tambah 2 bisa 16, 2 tambah 2 bisa 1000, 2 tambah 2 bisa min 500. Nah, eta kumaha cara nempatkeunana. Jadi dalang kapungkur dina heureuyna dinu banyolna rumus eta secara pengalaman jam terbang eta terus terbentuk ngan anjeunna teu bisa mengistilahkan eta lamun dipecah lamun teh mah keur dipelajari keur kanggo kapayuna ke generasi anu arek diajar heureuy dinu wayang kumaha cara metakeun eta dalang kapungkur eta tos otomatis tos ku pengalaman teh panginten gitu. Jadi contohna 2 tambah 2 bisa 16 gitu nya. Pana heureuy mah bukan semestinya model heureuy mah gitu. Eta teh pan samodel heureuy plesetan gitu kan. Pan kuduna mah lamun plesetan teh hujan teh jadi ujian gitu kan. Duh enak mah hujan euy. Cek dina heureuy teh. Enak mah hujan. Kamari ge budak urang di sakola hujan. Oh ujian tah mah. Nah, eta teh kan 2 tambah 2 teh genep eta mah gitu. Da kuduna mah ujian ngan diplesetkeun jadi hujan misalkeun contohna gitu. Jadi contohna aya rule of three gitu. Rule of three teh sapertos kieu. Tanamkanlah kebaikan di mana pun Anda berada. Dikala Anda menanamkan kebaikan, maka akan timbul persahabatan. Di mana siapa yang menanam tentang kerja keras, dia akan menuai kesuksesan. Kulantaran rule of three itu ya, nu katiluna siapa yang menanam cabe, dia akan menuai cabe-cabean. Nah, itu pan rule of three nu katiluna patah gitu, dipatahkan. Secara rumus gitu. Nah, jantan aya oge istilahna LPM teh sakumaha bobot ger ka penonton. Jadi LPM na anu pecah mah si penonton teh ger. Pan seuri teh dibagi 3 minimalna. Aya nyakakak, nyikikik jeung nyekekek gitu. Tapi kan anu paling hebat mah nyakakak. Hahaha tak gitu. Si Nulalajo teh jeung nepi ka nyakakak ku seurina wayang. Nah, ku bodorna wayang gitu. Anu nyekekek, nyikikik eta teh pan levelna beda-beda nyikikik, nyekekek, nyakakak. Gitu. Jadi LPM na teh oh iya mah kakara sebatas nyikikik ye. Tepati kadenge suarana teh nyikikik mah ngan hawar-hawar gitu. Nyekekek mah pertengahan siri ngan henteu ngabeledag. Mun LPM na pecah nu disebut nyakakak teh gor teh seah gitu nu lalajo teh. Jadi sakali deui unsur banyol dina pagelaran wayang teh bener-bener bisa menentukan kesuksesan hiji wangunan pagelaran. Nah, rupina dinu padaran ngeunaan banyol dina ngawayang disekapeunna di kadinya salarosna mah seueur pisan bahasa nu sanes ngeunaan banyol oge mung jalaran waktosna teu kapan supados tiasa ngabahas deui dina konten-konten salajengna. Sampurasun.